Masya Allah ya pak kaya aing manikot amalayak kieu. Jalan hiji-hijina ya kudu diborongkeun ku aing kudu dengan borongan. Mana ieu budak lembur anu kudu aing kudu dititah ngegarap ieu banda aing. Biasana si Juli ieu. Koplok-koplok eta si Juli pagaweana, tapi anggeus eta pagawean aing ku si Juli. Kudu ka mana aing eta ngan si Juli eta. Bangsat sugan aing kapanggih si Juli ieu dina liang bangkong jeung dina liang belut. Ka mana eta si kupluk Juli. Aduh, haram jadah aing karek ngomongkeun eta si kupluk Juli. Aing geus katulah boga ilmu naon eta si tangkurak Juli. Aduh. Aduh, Bagong, sugan aing sayang manuk, orang sayang kamarang. Kodar aing. Aduh, nyeperihnya atel sa kamarang, Bagong doang. Aduh, beak mau kaing. Sugan aing masih ya, sayang manuk. Mana yang janji nek dijual. Waduh, hidung. Mehong ya maing. Wis nangan deh aing, sugan aing menang manuk Garuda. Aing selalu 2 kali ya bisi kuning ikan ulah. Iya saung nama iya. Kamana ya kupluk si Juli? Kenaon Pak Haji? Kajengna keur naon aing ku sia? Bangsat sia. Nggak kena Pak Haji. Oh can kena sia. Yeuh, pakai aing sia. Oh Pak Haji, ampun Pak Haji. Oles Pak Haji, oles. Oh aing jadi mules nyong banget sia. Lamun jalin puasa geus dijieun kolak ku aing sia. Oh jakula curuluk Pak Haji. Ngajawab bae sa kupluk. Ampura Pak Haji, ampura. Lain ieu aya angin naon Pak Haji ngagerokeun kula. Dek dijodohkeun jeung Nang Ida tah kula. Najis teuing aing boga minantu bayawa kos sia mending ku aing si Ida daripada dikasihkeun bikeun ku aing ka macan sekalian. Eta Pak Haji teu boga adab. Bulan puasa mamarahan bae. Buruan ieu Pak Haji, naon? Kula loba bisnis soalna ieu. Keur ngala anak manuk, nek disipuh ku urang. Jedingkeun ku sia. Aing ayeuna keur butuh pagawe. Pagawean mah loba Pak Haji. Cuman ieu na ieu aya eueuh. Pan, senang ngeperendah ka Haji Pepen. Pan sagalana naonna ge butuh biaya operasional. Siap teu Pak Haji? Pan sia kos si Jaro bae. Aya biaya administrasi sagala. Tak Pak Haji. Kula mah petani resmi Pak Haji. Kula mah biasa ditarkam. Kamari bae ge kula dipanggil ku Raja Arab. Eta melak tanaman kaktus. Heuh beungeut sia ta kos kaktus. Kieu ayeuna mah sia Juli. Aing ringkesna bae sia hayang gawe embung sia di lahan aing. Iya atuh karuan Pak Haji. Sumberna duit eta mah. Panjarna naon tuh Pak Haji? Babatok sia gawe heula punjar panjer nunggeus ge enggeus bareto dipanjer aing dibohongan ku sia. Halo tuh Pak Haji. Gawe naon ieu kula? Tuh jeung ku sia pakaya aing urut panen kamari. Bila perlu mah ku sia bajak sakalian sia jadi kebo di dinya supaya rapi sakalian aing teu manggil kebo. Tong dan Pak Haji kula kuru kieu jadi kebo. Pokokna mah ieu pakaya aing ku sia kudu rapih kabeh ieu. Bagong doang main gelepok bae Pak Haji mah. Lain ieu kabeh ku kula digawean. Atuh heuh ieu. Bagong Pak Haji. Mani luas kieu. Menang teu kula mau babaturan jamual bisa ku sorangan mah ieu. Atuh sia hendak ngajakan saha babaturan sia? Atuh saha bae yang penting mah kula teu sorangan teuing. Terserah dia hendak mau babaturan mah. Aing mah yang penting mah rapih be ieu. Tenang bae Pak Haji. Ieu rapih pokona mah selagi aya duit.
Pan si Ajeng Haji Pepen ngomong-ngomong duit, nek digawean moal banda aing eta Oke, kawe. oke, Pak Ji. Aduh. Oke, siap, Pak Ji. Oke. Ah. DP mancan cair. Terus ledok ti heula aing. Aduh. Aduh. Kuno nulungan, Dik. Bagong sia. Haji, gablek. Lemok sia katulah di aing kadinya ngusruk kening sia. Oh, poeng dibayar sia sapoe. 100.000. Ada naing aya cai ya. Kukumbat. Bersih deui. Tapi aing ngadenge tadi si Haji Kumat sapoe 100. Aing ngagawean budak bae. 30.000 sapoe. Untung aing gede. Sapoe 100. Ku aing digawekeun 3 jelema. Wah, untung gede aing yo. Bisa aing jalan-jalan nek lebaran yo. Baju anyar. Aduh, nangan budak keuleun aing yo. Yoi. Saya disampo tara yoi. Setahun sekali, Kak. Antur segitu mah. Ayo kutu apa tumbila yoi. Tiga deki sama yuk. Aduh, Pak. Tuh. Aduh, Kak. Tenguna tak kutu. Aduh, geus Kak lah. Menang teu kutuna. Botak nu aya. Dan sebuah aing yoi. Sebenarnya baringung ya aing yoi. Duh. Kemana ini yang ngampi duitnya? Kunaon emang eta duit, Kak? Pan ini lebaran meren. Baju itu kudu dibeli make duit. Nanya di sama duit yang naon. Ih, Kakak mah kos budak leutik, mikiran baju. Pan eta keur make baju ayeuna. Hah, nyaho aing ge ieu baju. Pan aing kudu make baju anyar ya lebaran mah. Baju dulag. Ya, Kakak mah eleh. Kula mah anyar tuh bajuna. Anyar naon sebaju anyar model kieu? Anyar ganti di mah. Nah, iya. Kira aku aing make baju ieu deui. Tuh, Kak. Naon? Aya bahan. Bahan naon? Bahan pitanyaeun. Hah, supa lemer teh mah. Nanya kayaknya nama. Lebih balas ti aing yoi. Woi, grup bangsa kena raon di dia. Ieu kekeset musola. Dik naon di ka dieu? Keset musola. Saha, Kak? Eta si Abeng. Kak Abeng. Haram jada sia. Nyebut aing ge keset musola. Yo, jelo banget aing yo. Wow, meni herang kieu terus nyukur deh mah. Pasti gratis nyukurna. Ya ku satu kumisna. Cik aing daki. Emang parang saja aing teu gablek duit gitu. Pakai nyukur gratis. Emang Kak Abeng boga duit? Henteu yoi. Dengekeun ku dararianya. Ajan aing teu gablek duit ge. Deuleu ye, tampang mah boga aing. Tampang. Banget kieu mah. Ka itu ka dieu serba kurang. Yoi. Salah koalisi dia. Gua dikala milih kana kau ding sia. Koalisi nahan kau, Ding? Koalisi eta nusok nyewakan motor jeung mobil di kota. Polisi, eta mah polisi, lain koalisi. Emang geus ganti beng ngaranna? Jadi kumaha, Kak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaum malangsak. Aing boga pagawean jeung sararia. Nyaho engge sia keur merenungi kehidupan sia. Aya kabar naon sih yuk? Bobo nipu aing deui bae. Tenang, Kakanda. Kak Yoy. Kayu areng. Tulang ramu. Pan sih giliran kaing mah nyebut kayu areng sia. Ngajendong. Pantas jeung banget sia tah. Ya, hidung di bae, balak genep. Dengekeun ku dia ari geureum.
Dia ngomong berapa dusret bae dia, doang modal bae. Lain gitu, Beng. Ya, lamun diibaratkeun cau mah ya, sararia jeung aing ya. Aing cau Ambon. Siyoy. Si Iyoy cau Uli. Aing. Cau Raja. Hei, Aing. Siapa? si cau Gejrot. Anu buruk. Tes di bae. Eta mah cau. Cobain lamun mobil, ayo. Tah, lamun bagian mobil. Aing Mercy. Siyoy. Si Iyoy Avanza. Aing. Sia sedan. Mantap. Aing mobil Anjul. Bemo. Itu bisa yang boga aing. Gas lah. Daripada ribet-ribet sia. Aing aku eleh. Guys, ayeuna aya informasi naon sia nu tadi teh. Ayo. Yo, darengekeun ku sia pentil kadu, pentil nangka, pentil tangkil sia. Darengekeun aing boga informasi bagus yo. Diusahaeun sia jeung lebaran. Haram jadas ya. Pentil. Sia pentil naon? Gula pentil susu. Terus gandeng siapa? Mau informasi naon saya ka dieu? Ya, ku aing diterangkeun sia. Sarila sia di handapeulan. Dari yuk diadap jahe saya ngomong nasi aing tanggah kitu teu sopan. Haram jadas. Kacang tunggak maksudnya naon? Tidak kami dari Sila heulan bidinya. hayang usaha hambung sia. Aduh, Darah lebaran hayang. udah sila heulan. Ayo kau ding. Macem-macem bae sia Juli. Setuju. Ayo kena ngomong sih Juli. Dangekeun ku sararia sing jentre yo ku aing. Aing dititah nangan jelema. Titah ngaberesan tuh sawah jeung kebona. Cek si Haji Pepen mah eta pakayana. Aina daerah aing teh sia gararawe. Bener saja aing ngomong. Bener aing mah. Terus bayaranna kumaha eta Jul? Mece dogola sia pancen ang si Juli nerangkeuna. Dengekeun beula. Teruskeun Jul. Setahu eta kabeng mah kau ding. Tuh, terus si Iyoy. Nyaho sia kana duit be cepet sia. Dengekeun heulan aing ngomong. Atuh buru ge. Yo. Ti Haji Pepen borongan eta sapoena 30.000. Daraek teh sia dek lebaran ieu ulah sampai sian teh dararaek. 30. Haram jadah. Kos zaman company bae. 50 acan, Beng. Oh pira aku dia sakit Juli bayaranna. Oh, sararia yang 50. Hang ke poin diajukeun deui ka si Haji Pepen. Kayak aing nu ngarayu mah. Gampang si Haji Pepen mah. Tah, mun kitu mah sia dulur aing. Coba usahakeun ku sia. Tenang bae, pokoknya masih lebaran parake samping anyar. Tah bener kau ding. 50 mah orang bisa. Bari pangusahakeun ku sia Juli. Minta THR eta ka Haji Pepen. Ulah saraka kau ding. Gaji mah gaji bae ulah kuliah yang THR. Si hayang teh sarung. Atuh karuhan sarung mah ayang. Haram jadah sia. Oh enggak, hayo orang gawean tuh kok yang dituduhkeun sia aya hayang 50 mah. Tapi bener kan Jul Benar, dibayarnya. hayo sia tuturkeun aing. Beng lumayan Beng jeung beli baju. Ayo. Ayo. Kemana kak? Ini tuturkeun bes mah. Sia mau dibere. Mantap tuangan. Kenaon? Mau bruskian dari tolongan ku sararia. Bener kos bemonya. Osok. Tega si ada Mobil nu mewah. Benar hiji ya. Bang. Sia, abeng. Bagian di ditu sia ngagawean. Yoi, sia di ditu tuh. Tah, siring sapetak tah. Sia kau ding di ditu tah anu leganya. Pokoknya magawean, sia yang 50 mah. Hari sia di mana gawena? Itu kan aing mah mandor. Haram jadah mandor teh. Kira aku mandor gawe. Wah tuh. Geus ayeuna mah kieu. Si samparkeun tu Haji Pepen. Pastikeun bayaran aing ieu gawe di dieu. Oh, siap. Sia mah nyaho garajihan be. Naon eta budak? Di sawah aing.
Kerkarumpul bama ndek maling sawah aing eta budak. Ndek naon sia uding di kebon aing. Jadi kieu Pak Haji maksud kula ya. Jadi maksudna kieu, maksudna bisi Pak Haji boga maksud gitu. Uding, ayo tita adik muter-muter bae. Cicing ku yang dijelaskan. Kieu Pak Haji maksudna Maksud nu jelas yang ngomong. Geus kieu Uding, geus pula nu narangkeun dia ka Pak Haji. Jadi kieu Pak Haji, besi Pak Haji boga maksud, kula ge boga maksud. Terus Pak Haji lamun boga maksud, kula ge boga maksud. Coba ya. Sing harapan Pak Haji tuh. Kieu Pak Haji. Ya maksudna kula kita gawe ku ka Juli. tah, aku yoy, terus yoy, terus. Bener eta Pak Haji, kos kitu. Ayeuna kula kabehan jeung geus ditagarawe Pak Haji. Bener yoy. Bener Ku Pak ka Haji. Juli. Nah, heuh kieu tah ieu budak ieu rada bener ieu hiji ieu. Ngan bayarana leutik. Leutik maksud naon sia? Manya sakitu dibayar leutik. Ji atuh leutik sakitu mah Pak Haji. Jeung beas rokok beak. Bener ya. Bener eta Pak Haji. Dah, masa 100.000 leutik. Hang sabaraha duit kitu sia di aing. Waduh. 100.000. Gede yoy, 100.000 mah. Alam jada teh si Juli geus ditipu di bae. Kudu bae jalma miskin ge ditipu si Juli. Tah, mantak sia ulah percaya mentang-mentang si Juli jadi mandor, sia percaya bae ka si Juli. Di aing mah geus gede sakitu mah 100.000. Mantak eta dikorupsi ku si Juli. Wah, aik itu mah kos pamimpin di urang Pak Haji. Urang teangan teh si Juli. Oh bener. Di mana teh si Juli? Perang badar ieu mah. Aduh, selamatkan diri aing heula nih mah. Tuh, Hanjada sa Juli, geus mambalang sakit hirup. Mun sia woi. Geus aing capek lah sutradara. Capek aing. Geus sutradara sia. Kuing di panjaran ya. Sia ngeunah sia. Nitah-nitah be aing ngap-ngapan jeung budak. Sin pacara rapi kitu dah. Capek Aduh Jul. capek jual ini. Orang Uber aing Uber sutradara. Orang jahat. Action. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Action. Tenang, kieu. Jadi aing dibere pagawean ku Haji Pepen. Terus Titah ngaetakeun. Nunggu heulun, Bang. Action. Kieu Pak Haji. Ya maksudna kula kita gawe ku ka Juli. Tah, aku yoy, terus yoy, terus. bener eta Pak Haji, kos kitu. Ngan pohon. Action. Tapi kula naon tadi? Action. leutik maksud naon sia? Emang manya hayang dibayar sabaraha duit kitu sia?